Tah, tower ieu Jo nu ku aing diomongkeun teh. Lumayan cuan-cuan. Eh, tapi tower saya sih, Rit. Milik ieu mah milik BUMN, berarti milik urang keneh, ngerti teh sia? Nya beda deui atuh Supri ari sia. Milik negara mah milik negara we, lain milik urang. Ye, sia mah. Arti BUMN naon? Anjing kos kasih Apple sia mah nanya ka aing teh, tangkurak. Ah, badan usaha milik Mang Atang. Hah? Saha ken Mang Atang? Milik negara sih, Rit. Ah, aing nganggo sia we bisi teu apa. Hulu. Burukeun tangkurak bantuan aing ka luhur. Moal naonnya ken? Moal kalem. Tah, Jo, ieu nu matak mahal mah, Jo. Eh, burukeun tangkurak cabut atuh tuur aing lenyudan. Eh, mana atuh obengna? Lah ku leungeun atuh. Anjing mabok power app sugan jelema teh. Eh, burukeun atuh ken bisa teu? Eh, pan ngalaan ieu teh kudu make obeng sirit mah nya make huntu. Ku maneh we atuh cokot ka handap. Hese aing geus di luhur kagok. Eh, aing teu bisa turun. Pira aku naik bisa turun teu bisa sih teh. Teu teu aing teu apal aing oge. Ulu kumaha tong ke turun? Ganong we atuh. Ulu ngaganong berat. Heuh, terus kumaha atuh aing turun tangkurak? Ah, kieu we atuh pareumkeun. Tarik napas. Nah, terus lepaskeun. Eh.